Bismillahirrahmanirrahim. Sumal yasro. Tului tumandang itu si zakir isro zalika dina sabanda itu hamdun pita audi dina ta'ud alama netepan kana perkara sabako anu geus tiheula itu ema. Kan geus tata carana ditukang kamari. Wal yatlu jeung maca itu si zakir isrohu dina sabanda itu ta'ud ala qalbihi dina hatena itu si zakir qaulahu ta'ala kana dawuhan Allah ta'ala ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Malumnya fa inda zalika mangka dina nalikana kitu yastahdiru tah ngahadirkeun itu si zakir alqalba dina hate azima fadli sayyidina wa maulana kana agungna kautamaan dunungan urang sadayana jeung tegesna dunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam indallahi ta'ala mungguh Allah ta'ala. Wa nahu jeung sanyana Kangjeng Nabi haza eta menang Kangjeng Nabi indahu disandingeun Allah manzilatan kana hiji tempat layumkinu anu teu mungkin naon antal haqqo yen disusul itu manzilah. Iz maulana karana ari pangeran urang sadayana jalla wa azza alama netepan kana perkara huwa anu ari Gusti Allah eta alaihi tetep kana itu ema. Minal jalali nyatana tina kaagungan wal kamali jeung tina kasampurnaan. Yuh biru ngabejakeun Allah annahu sanyana Gusti Allah yusolli eta ngarohmat Allah binapsihi kalawan zat Allah ala sayyidina kadunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika jeung etanya kitu deui malaikatuhu ari malaikat Allah al-kiramu anu mulya alaihim eta muga tetep ka itu malaikat as-salatu ari rahmat wasalamu jeung kasalametan. Alama netepan kana perkara huwa anu ari itu malaehum anu ari itu malaikat eta alaihi netepan kana itu ema. Minal kasroti nyata na tina loba na wasyaropi jeng tina mulia na. Ya tawasaluna tarawasul atau lain tarawasul. Tawasul itu malaikat. Ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala bisolati kalawan maca solawat ala habibihi ka kakasihna Allah wa mustofahu jeng ka pilihan Allah min jami'i khalqihi tisakabeh pirang-pirang makhlukna Allah. Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayafrohu mangka bungah inda zalika dina nalikana zikir saha al-abdu itu jalma ad-do'ifu anu lemah al-fakiru anu butuh. Ittafadula karana geus ittafadula karana geus maparinan kaunggulan alaihi ka itu si abdun saha maulahu pangeranana itu si abdun bi an adkhala kurekaan yen ngasupkeun itu maulah hu ka abdun bi hadzal hitobi kana ieu hitob al jasimi anu agung. Wama jeng perkara ihtawa anu ngurung itu ma alaihi kana itu jasim
minal amril azimi nyatana tina parentahan anu agung fi raudhati taqarrubi dina taman taqarrub atawa taman kadeuheus ila habibihi ka kakasihna Allah wa afdoli khalqihi jeung pang unggulna pirang-pirang makhluk Allah indahu mungguh Allah alaihi eta tetep ka itu habib min maulana ti pangeran urang sadayana jalla wa azza afdolus sholati aripang utama na rahmat wa azka taslimi jeung pang suci na kasalametan atawa pang bersih na kasalametan pahina idin mangka dina nalikana kitu yubadiru gagancangan itu si abdun bilisanihi kalawan lisanna itu si abdun wa huwa bari ari itu abdun yahtahiju eta ngarasa bungah itu si abdun parohan kalawan bungah sanyana li azimi fadli maulahu karana gede na atawa agung na anugraha pangeranana itu si abdun jalla wa ala alaihi ka itu si abdun idfataha karana geus mukakeun itu maulah lahu ka itu si abdun albaba kana panto ila tawasuli kana tawasul minhu ti itu si abdun ila aldomil wasaili tina dina etat kana panggedena pirang-pirang wasilah indahu mungguh itu si abdun sayyidina tegesna dunungan urang sadayana wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam pakola mangka ngucap itu si abdun mujiban karana rek nyumponan itu si abdun lihadal amril jalili kana ia urusan anu agung kana lapad labbaika maulaya wa sa'daika labbaika nyumponan abdi kana pangondang gusti maulaya he pangeran abdi wasandaika jeung kabagjaan gusti wal khairu jeung ari kaalusan kuluhu tegasna sakabehna itu khair eta fiyadika eta tetep dina kakawasaan gusti waha jeung ingat huwa ari itu abdun etal abdul fakiru hamba anu butuh al hakiru anu hina rokinun anu condong itu si abdun limani ijanabika karana tatagenan kana gigir gusti maksudna disarupakeun kana hiji sandaran mun di urang manaon atuh kana hiji tihang atawa tembok sehingga urang bisa bersandar bisa nyarande condong dina eta tempat jadi lamun rek bersandar atawa tanaon tawakal ulah kana perkara anu hawadis naon sababna sabab awal akhir etama bakal eueuh tapi nu alus mah bersandar kana kadzat anu maha qodim anu moal eueuh salawasna jejeje nabi kata eta kitu nya mutawasilun anu gawe tawasul itu si abdun ilaika ka gusti bi afdoli ahbabika kalawan pangunggulna pirang-pirang kakasih gusti sholat tegas sallallahu alaihi wasallam tegasna kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu ngucap itu si abdun bitaufikika kalawan taufik gusti mumtasilan barina anu gawe turut li amrika kana parentah gusti wa musta'inan jeung nyuprih tulung itu si abdun
bika ka Gusti pijami'i umurihi dina sakabeh pirang-pirang perkara atau urusanana itu si abdun. Allahumma nun Gusti sholli muga maparinan rahmat Gusti ala sayyidina kadunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyika anu jadi nabi Gusti wa rasulika jeung utusan Gusti wa habibika jeung kakasih Gusti salatan kalawan rahmat arko anu naik itu abdun biha kalawan itu rahmat murokil ikhlasi kana tempat naik na ikhlas wa analu jeung ngarawat itu si abdun biha kalawan itu salatan rahmat ya goyatal ihtisosi kana antekna kahususan wasalim sarang muga maparin kasalametan Gusti tasliman kalawan salamet anu saenyana. Ada dama kalawan sabing bilangan perkara ahato anu ngurung bihi kana itu ema naon ilmu ka ilmu Gusti wa ahso jeng nuliskeun hu kana ema naon kita buka kitab Gusti maksudna kapastian takdirnya au ghairu talika atawa salianti itu madzkur min kaifiyati tasliyati nyatana tina pirang-pirang tata cara maca solawat alati anu taliku anu layak itu tasliyah bijalalihi kana kaagungan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti lamun kitu mah solawatnya bebas mun kitu. Ek solawat nu kumaha wae asalkeun perkara etate atawa bacaan etate layak jang saha jang Kangjeng Nabi kana kaagunganana muji ka Kangjeng Nabi ngalem maka itu sah solawatnya. Mantak solawatnya sabenerna teu terbatas ayana. Solawat jang dahar berarti tinggal nambahan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad naon kadituna tinggal nambahan jang dahar solawat jang walimah ya solawat walimah lamun aya solawat badar solawat dina perang badar berarti bisa urang nyieun solawat dina perang 212 umpama lain perang eta mah nya solawat dina demo 212 nya kan. Sabab ari kaifiah maca shalawatnya tergantung urang anu penting allati taliku bijalalihi nu pantes kana kaagungan Kangjeng Nabi. Sumaya tamada tuluy ngamayengkeun itu si dzakir ala dzalika kana itu tasliyat. Mustahdiron barina anu ngahadirkeun li suratihi kana gambaran Kangjeng Nabi. Macan ada tu pernah ningali nyatu gambaran sifatanana. Sholat muga maparinan rahmat salaw Gusti Allah alaika Kangjeng Nabi wasalama jeung muga nambihan kasalametan Allah. Allati anu laisa anu teu aya sama dina eta tempat teh baina sama iwal ar. Fil makhlukati di pirang-pirang makhluk naon misluha pantarna itu lati. Fil jamali dina gindingna mustasmiron tur anu ngarasakeun azima hurmatihi kana agung kahormatanana Kangjeng Nabi indal aliyi mungguh Allah anu mahaluhur zil jalali anu ngagaduhan kaagungan zakiron barina anu inget azimasab qatihi kana agung welasanana Kangjeng Nabi warok fatihi jeung leuleuy atawa lembutna Kangjeng Nabi bil mukminina ka pirang-pirang jalma nu iman wasiddatih tibalihi jeung banget tawadona Kangjeng Nabi bihim ka itu mukminin
pihayatihi dina waktos jumenengna Kangjeng Nabi wa ba'da mamatihi jeung dina sabanda pupusna Kangjeng Nabi wasai jeung narekahan Kangjeng Nabi fi murasidihim fi murasadihim dina nuduhkeunana itu mukminin wan qa wa in qadihim jeung nungtun atawa nyalametkeunana itu mukminin min kulli haulin tina saban-saban pancabahya atawa pakewu dunia di dunia wa ukhra jeung di akhirat. Salam muga maparinan rahmat salawat Gusti Allah alaika Kangjeng Nabi wasalama jeung kasalametan Allah ka Nabi wa ala sa'iri anbiyaihi jeung ka sasesana pirang-pirang nabi na Allah wa rusulihi jeung pirang-pirang utusan Allah ajma'ina tegesna sakabehna liyata robbi karana supaya tambah bidzalika ku itu mazkur naon azimu mahabbatihi gede na mika cinta ka nabi fi qalbihi dina hatena sidzakir wa yatasaa'a jeung moncorong naon anwaru husnil itba'i pirang-pirang cahaya alus ka alusanana turut fi dzahirihi dina dzahirna itu si abdun walabihi jeung dina jero hatena itu si abdun fa idza farogo mangka di mana-mana geus beres rapi itu si abdun min wirdihi tina wiridanana itu si abdun bisolati kalawan solawat alaihi kanabi sallallahu alaihi wasallam hamida tahmuji itu si abdun Allah ta'ala ka Allah ta'ala aydon deui ala taufiki karana geus maparinan taufik Allah libad idzalika tah supaya ngamimitian libadin karena supaya ngamimitian itu si abdun zalika karena itu wirdihi watamamihi jeung nyampurnakeun itu si abdun karena itu wirid jadi mimehna maca solawat ta'ud heula geuningan tuluy maca Al-Qur'an tuluy maca solawat tuluy muji ka Allah Ta'ala tuluy zikir timimiti nepi ka beres liukoyida karena supaya ngamalkeun itu si abdun bisyukri kalawan syukur hadihin nikmata karena ia nikmat al-udhma anu agung khosyata salbi karena mikasiona leungit naon alaiha itu nikmat ngan awas eta kanikmatan bisa zikir eling ka Allah teh kudu disyukuran lamun teu disyukuran bisa-bisa eta nikmat teh jadi leungit mentak sok aya turun naik sakapeung si eta teh sok rajin sakapeung teu rajin dina ibadahna kurang syukuran. Wa qalu dzalika jeung ari pangsaeutikna itu shalawat eta salasun tilu au sab'un atawa tujuh tilu kali atawa tujuh kali. Sumal yasra'a tuluy tumandang itu si abdun isra dzalika dina sabanda itu shalawat fi ta'awudzi dina ta'ud qasidan barina anu ngamaksud atilawata kana maca Qur'an. Sumal yatlu tuluy maca itu si abdun isrohu dina sabanda itu ta'ud qaulahu ta'ala kana dawuhan Allah ta'ala lafan fa'lam annahu la ilaha illallah kuduna mah di urang ge taswiri dan teh tuluy rekana la ilaha illallah teh maca ta'ud heula a'udzubillahi minasyaitonirrajim tuluy bismillahirrahmanirrahim bismillah nama etama kasunatan tinarek maca Al-Quran bismillahirrahmanirrahim fa'lam afdolu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah tuli beres lamun rek nuturkan iya ngan diurama entaranya langsung itu tinggal maca salawat teh atau maca istighfar teh nawaitu zikrota koruban ilallahi ta'ala afdolu langsung ya gitu
Gening pangna ayana wae tu. Ari pangna ayana wae tu jang naon? Eta teh keur nulungan hate bisi hate urang keur goplah. Ditulungan dibejaan kulisan teh na wae tu niat atuh sia teh. Na wae tu taqarruban ilallah sarua wae jeung niat salat. Niat salat ge diucapkeunana niat salat teh supaya nulungan karena hate bisi hate urang keur naon? Keur goplah. Komoy keur sare. Eta na wae tu sabenerna lain na wae tu wungkul masing nanaon ge tergantung guru mursid anu ngajarkeunana. Amun di surya laya mageningan ilahi anta maksudi warito kamatlubi sarua eta ge jeung na wae tu dikro naon na wae tu taqarruban ilallah taala keur nulungan hate supaya hate teh lempeng nu dimaksudna saha Allah. Akur jeung niat salat nu diucapkeun now piadi mana engge teh summal yajib tuluy supaya nyumponan itu si abdun amro maulana kana parentah pangeran urang sadayana al azizi anu agung bikaulihi kalawan ucapanana itu si abdun aya deunya labaika maulaya wa sahdaik wal khabaru wal khairu jeung ari kaalusan kuluhu tegasna sakabehna itu khair eta fiadi ka aya dina kakawasaan Gusti. Waha jeung ingat huwa ari itu abdun etal abdul fakir al hakir abid atawa jalma anu butuh al hakir anu hina biwadika kalawan nauhidkeun Allah bitahlili ku tahlil munkholian barina anu ngudar min kulli syirkin tina saban-saban kamusyrikan wa min kulli tagirin jeung tina saban-saban perubahan wa tablilin jeung pergantian biqaulihi kudawuhan Allah mukhlison min qalbihi mukhlison barina anu ngaikhlaskeun min qalbihi kadenya biqaulihi lain lapan mukhlison min qalbihi lain jadi biqaulihi teh kudawuhan Allah lafan fa'lam annahu la ilaha illallah nuluhur mukhlison. Nah, ieu mah kasih abdi deui, mukhlison bari anu ngaikhlaskeun min qalbihi tina hatena itu si abid zakiron anu inget li robbihi ka pangeranana itu si abid. Lafad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila akhiri dauri sabahatihi nepi katungtung puteran tasbihna itu si zakir mina tahlil nyatana tina tahlil tasbih di dieu teh tasbih anu sok dikangkalungkeun geuningan tasbih nu kitu ayanya tasbih aya wal yu'in jeung supaya ngabalikan deui itu si abdun atta'udza kana ta'ud wa tilawata jeung kana maca Qur'an fi awali kulli daurin dina sabadina mimiti saban-saban puteran min hatina itu tasbihah wa ini jetaza'a jeung lamun teu mangalap cukup itu si abdun bil marroti kalawan balikan al-ula anu kahiji fala ba'sa mangka teu nanaon itu ijtiza artina alusna mah beak puteran tasbih mimitian deui ta'ud bismillah maca Al-Qur'an tuluy shalawat tuluy zikir ngan masing dialap cukup kunu mimiti wungkul ge teu nanaon wal yuhafid jeung supaya ngajaga sadzakiru jalmanu zikir ala ihdhari qalbihi kana ngahadirkeun hatena itu si zakir limakna tahlil kana makna tahlil liapuza karena supaya menang itu si zakir bisamrotihi karena pirang-pirang buahna itu makna wayastadia jeng caang naon kolbuhu hatekna itu si zakir biadimi anwarihi kalawan agungna pirang-pirang cahayana itu makna mana naon
makna tauhid. Watahasulu jeung hasil lahu pikeun itu si abdun naon al-hurriyatu kamerdekaan al-uzma anu gede. Min rikkihi nyatana tina kaabidanana itu si abid lisaiin kana hiji perkara minal kainati ti pirang-pirang makhluk. Hate cumantel ka makhluk berarti jadi abid. Wayatahala jeung gawe mapaesan itu si zakir atau si abid birrutbatil ulya ku martabat anu luhur wasaropi jeung anu mulya al-abha anu alus bistinadihi kalawan nyarandekeunana itu si abdun ilman dina ilmuna wahalan jeung dina tingkahna zahiron dina zahirna wabatinan jeung dina batina ila maulahu kapangeranana si abdun al-munfaridi ila al-munfaridi anu nyorangan bilmas laki kana jadi tempat ngambah watadbiri jeung anu ngurus alladhi anu lanafi'a anu teu aya anu manfaat eta tetep waladoro jeung teu aya anu madarat eta tetep siwahu anu salianti Allah alal umum netepan kana umum tabaraka maha berkah Allah wa ta'ala jeung maha luhur Allah na'am bener saha al-maula ari'a saha al-maula anu ngurus asabari melinaam eta teh memang teu ngabejaan nikma duh kacida alusna saha al-maula anu ngurus wa nikma jeung duh kacida alusna saha an-nasiru anu nulungan walihada jeung karana ieu istinad kana tah bukti naon hadhil kalimah ieu kalimah al-musyrifati anu mulia jamiatan eta nu ngumpulkeun baina tahliyati wa tahliyati antara tahliyah jeung tahliyah naon cing tahliyah lamun make ha mapaesan diri kumang rupa-rupa amal hade ari tahliyah ngosongkeun diri tina perkara-perkara anu goreng saha azzakiru anu zikir awalan dina mimitina min kolbihi tina hatena itu si zakir wayatoridu jeng nolak itu si zakir anhu tina itu kolbu jami'al khawatiril wahmiyati kana sakabeh pirang-pirang kereteg anu bangsa waham bangsa sangkaan wajami'al kainati jeng sakabehna pirang-pirang makhluk allati anu isti'badat anu ngaabidkeun itu kainat huka itu si abid min jahin nyatana tina kaagungan wa malin jeung harta wa nisain jeung awewe wa banina jeung apirang-pirang anak wa dinarin jeung duit wa dirhamin jeung duit kene wa madhin jeung pujian wa zamin jeung panyacad wa nahwi zalika jeung bangsana itu nu kabeh biqaulihi kalawan ucapanana itu si abid atawa si zakir lapad la ilaha illallah ay laisa tegasna teu aya sama dina eta tempat siwa maulana anu salianti pangeran urang sadayana jalla wa azza min jami'il kainati tina sakabehna pirang-pirang makhluk alal umum secara umum man tegesna zat huwa anu ari itu man eta goniyun anu sugih pinapsihi dina zatna itu man au yaftakiru atawa anu mikabutuh ilaihi ka itu man fi isrima dina napaka fi asarima dina napaka nana hiji perkara hatta yastahiko sahingga yen ngak hak itu man ayyuk bada kana yen diibadahan itu man au yuto'a atawa ditoatan itu man au yukhofa atawa dipikasieun itu man au yuawala atawa dipuntangan atawa dipake tatagenan saha alaihi itu man pi asarima dina napakanana hiji perkara bajami'uhu balik tari sakabehna itu ma'ajizun eta anu apes atammal ajiz kalawan sampurna na apes
an isoli amrima tina nganepikeun perkara naon bae ila nafsihi kana dirina itu ma kana atawa kana datiahna itu ma au ila goirihi atawa kasalianti itu nafsi pawajaba mangka wajib naon tardu jami'iha nolak sakabehna itu kainat minal qalbi tina hate id wujudaha karana ari ayana itu kainat kaadamiha eta saperti eueuhna itu kainat bila sakin kalawan temang-mang wala roibin jeung tegesna temang-mang kuat kene wama jeung ari perkara yuwujida anu dipanggihan itu mama abadi tilkal umuril makhluqati sarta sapalihna itu pirang-pirang perkara pirang-pirang anu dijieun kato ami sapertikeun kadaharan wasarobi jeung inuman walmiyahi jeung pirang-pirang cai wasiyabi jeung pirang-pirang pakaian wanisai jeung pirang-pirang awewe walbanina jeung pirang-pirang anak walamwali jeung pirang-pirang harta wanironi jeung pirang-pirang seuneu wasilahi jeung pirang-pirang senjata walhayati jeung pirang-pirang wal aswadi jeung pirang-pirang maung wal hayati jeung pirang-pirang orai wal zulmati jeung pirang-pirang popoek wal jannati jeung surga wan nari jeung neraka minal masolihi nyatana tina pirang-pirang kamaslahatan wadzala wal ladzati jeung pirang-pirang kalezatan wa minal mafasidi jeung tina pirang-pirang karuksakan wal alami jeung pirang-pirang kanyeri palaisa mangka eta teu aya eta tetep min hatina itu nu kabeh aslan eta jadi asal wala yuawilu jeung henteu dipake tatagenan itu yuawilu wala yuawilu jeung henteu tatagenan itu si abid alaiha kana itu nukabeh pisaiin dina hiji perkara mindalika tina itu nukabeh wala guairohu jeng te kasalianti itu tali palil tipatu mangka ari ngalirik ilasaiin kana hiji perkara min hatina itu nukabeh aman etate lolong wadul matun jeng popoek azimatun anu gede wahalatun sayiatun jeng tingkah anu goreng goeru mustaki matin anu teu istiqomah wasapahun kawiyun jeung kabodoan anu kuat wahoslatun damimatun jeung tingkah anu dicacat waqadrun sadidul natni jeung kokotor anu banget bauna tajibu anu wajib naon almubalagotu moharakeun pigos lihi dina ngumbahna itu kodrun minal bali tina jerohate liatahayu'a karena supaya cawis-cawis itu sidakir alkolba kana hate litajali piken caangna itu kolbun binuri zaki yilami'i kalawan cahaya anu bersih anu cumerelet anu buricak burinong min ma'rifatil aliyyi nyatana tina tina kama'rifatan ka Allah anu mahaluhur dzil jalali anu ngagaduhan kaagungan palamago salah mangka samang-samang sangumba sadzakiru jalmanu dzikir qalbahu kana hatena itu si dzakir bidzalikan nafil qawiyil ami kalawan itu ngeuweuhkeun anu kuat anu umum wasalla jeng nyolatan itu si zakir alal kaonaini kana dua kaon teh jasad jeng ruh solatahu saperti nyolatanana itu si zakir alal mayit til ma'dumi kamayit anu dieuweuhkeun arbaan kalawan opat takbiran wa khotama jeng nungtungan itu si zakir bisalami kalawan maca salam halahu anu pertela itu sholat ka itu si zikir hina izin dinanalikana itu zikir bizinati duhuli kalawan papaes asukna itu si zikir fi hadrotil malikil alam di hadroh al malikil alam Allah Ta'ala
Pakola mangka ngucap itu si Zakir kaulal mutor sapertikeun ucapan jalmanu butuh al awah anu sieun al yais anu putus asa yaksan kot iyan kalawan putus asa anu pasti atawa anu megatkeun daiman anu sa anu langgeng min kulima tina saban perkara siwa maulahu anu salianti pangeranana itu si abedun. Katawa si Zakir isro nafi la ilaha illallah dina sabanda ngeuweuhkeunana lapad la ilaha illallah. Lain ngeuweuhkeun lapad la ilaha illallah tapi ngeuweuhkeun nana makna la ilaha illallah. Jadi makna la ilaha illallah anu ngeuweuhkeun kana sakabehna. Hah? Ada ieu ya, bahasana hese teu saliru, bisi saliru. Lain ngeuweuhkeun lapad la ilaha illallah tapi lain ngeuweuhkeun makna la ilaha illallah tapi lapad la ilaha illallah jeung makna la ilaha illallah anu ngeuweuhkeun kana sakabehna. Kana siwa maulah. Walam mabtahaja jeung samangsa-mangsa moncorong naon kolbuhu hatena itu si Zakir binuril haqiqati kalawan cahaya hakikat wa kana jeung bukti naon al intifa'u ngamanfaatkeun biha kana itu nur atawa anwarul hakikat maukupan eta anu ngadago alal qiyami kana ngalakonan atawa ngadegkeun birusumi syariati kala cirina pirang-pirang kana pirang-pirang cirina syariat. Wadzalika jeung ari itu zikir layakunu eta moal bukti itu zalik eta illa bil idman kajaba kalawan ngalanggengkeun atawa ngadawamkeun ala zikri sohibaha kana inget atawa eling ka anu bogana itu syariat. Al-muballigi anu nganepikeun itu sohib laha kaitkana itu syariat anillahi ta'ala ti Allah ta'ala sayyidina tegesna dunungan urang sadayana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ihtaja anu gawe butuh saha adzakiru anu zikir ba'anda kalimati tauhidi dinasaba anda kalimah tauhid adalati anu nuduhkeun alal haqiqati kana hakikat naon ayyasfa'a yen ngajangkepkeun itu si Zakir ha kana itu kalimah bi isbati risalati kalawan netepkeun karasulan bi risalati sayyidina karasulan dunungan urang sadayana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam liah pado karena supaya ngaraksa itu si Zakir nuro tauhidihi kana cahaya tauhidna itu si Zakir bidokholihi kalawan ngasupkenana itu Zakir bimani ihirzis syariati dina benteng ririksaan syariat palihada mangka karena itu madhukur yakulu tah ngucap saha Zakiru si Zakir isro la ilaha illallah kan dina sabanda lafad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kana lafad Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakada jeung eta kitu yan bagi penting pikul dzikrin dina saban-saban zikir min adzkarillahi ta'ala tina pirang-pirang eling ka Allah ta'ala naon Allah yagpala yen ulah poho saha almu'minu jalmanu iman pihi dina itu zikir an dzikri sayyidina tina eling kadunungan urang sadayana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imma bi ayyu solia bohna haku maca solawat itu si Zakir alaihi kakang jeng nabi isrohu dina sabah da zikir au yukirro au yukirro au yukirri atau au yukirro atau wangaku itu si Zakir birisalatihi kana karosulan kang jeng nabi maa sholati sarta maca sholawat alaihi kakang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam diruas aunah wa dalika atawa bangsana itu nukabe mimma nyatana tina perkara yujibu anu nyumpon itu ma ta'zimahu kana ngagung ke nabi watamas suki jeng nyekal pageh bi adhiyalihi kana pirang-pirang syariatna kangjeng nabi
idhuwa karena ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam babullahil a'zam eta panto Allah anu agung alladzi anu layunalu anu moal bisa dirawat atawa dimenangkeun naon kullu khairin saban-saban kaalusan dunya di dunya wa ukhra jeung di akhirat illa bit ta'alluq kajaba kalawan nyantelkeun itu si zakir bihi ka Kangjeng Nabi. Paman maka sahajal makna gopala anu poho itu man andzikrihi tina nyebutna Kangjeng Nabi wa tamasuki jeung tatagenan atawa nyekel pageuh bisyariatihi kana syariatna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yanal tah moal meunang itu si man maksudahu kana anu dimaksudna ku itu man. Wakana jeung bukti itu man marmian eta anu kapecelengkeun atawa anu kapecat anu kaalungkeun bihi kalawan itu maksud pisijenil qati'ati dina buian kaputus asaan mahruman tur anu dihalangan min khairid dunya tina kaalusan dunya wal akhirati jeung kaalusan akhirat. Etik deui. Wa sayyiduna jeung ari dunungan urang sadayana wa maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa eta ari Kangjeng Nabi eta dalilul khalqi anu nuduhkeun pirang-pirang makhluk ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala. Pakai payasilu mangka kumaha bisa tepi ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala saha manjalma gopala anu poho itu man andzikri dalilihi tina inget ka anu nuduhkeun ana Allah. Wa qad qala jeung nyata geus ngadawu atawa ngucap saha banduman sapalihna jalma tobaa anu geus ngecap saha Allah taala ala qalbihi dina hatena itu man mimman nyatana ti jalma ya taato anu migawe itu man atas sawupa kana tasawuf walaisa bari lain saha huwa itu si man eta min ahlihi tina ahli natasawuf makolatan koribatan kana makolah anu korib anu deket minal kupri tina kakupuran auhiya atawa ari itu makolah te eta al kupru kakupuran biainihi kalawan datiahna itu kufur kana lapad innal iksaro min zikrin nabi hijabun anillahi ta'ala. Innal iksar sanyana ari ngalobakeun min dzikrin nabi tina inget ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hijabun eta jadi hahalang anillahi ta'ala ti Allah ta'ala. Disangkana meureun nabi teh siga jelema biasa. Ari kieu mah urang hayang dzikir inget ka makhluk Allah umpamana lamun diumumkeun nya. Ingat ka jelema atawa ka sawe nya eta mah bakal naon bakal jadi ngajauhkeun ka Allah teh tapi da ieu mah Kangjeng Nabi beda deui bakal ngadeukeutkeun sabab memeh ka Allah ge aya panto heula naon pantona Kangjeng Nabi bisa na urang nepi ka Allah teh lamun urang ingat ka Kangjeng Nabi sabab Kangjeng Nabi nu nyandak syariat jeung sajabana. Hub wakon salaka bang dodolin ek dituluykan dengan setengah salapan. Wallahu a'lam bisawab. Bin fa'na bima alam tana Rabbi alimna ladhiyan fa'na Rabbi fakina.